Assalamu'alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nepangkeun wasta pun Aprilia Putri, wawakil ti SMP Negeri 7 Purwakarta. Ngadegna sim kuring di dieu bade ngadugikeun sajak nu judulna Makhluk Leutik Yasana Aprilia. Langit cedeng nutupan mega panon poe nyirorot nguyung teu karasa dina sakeclak cimata aya kasedih nutan wates wangen alam sabuderanana genjreng keueuh hariwang nyesek minuhan dada makhluk leutik merek iber stay at home naon atuh ngaranna naon atuh baru karena gening manusia loba nu tumpur lain lantaran perang tumpur lain lantaran tawuran tumpur lantaran makhluk nu kacida leutikna si Corona. Wassalamu'alaikum warahmatullahi wabarakatuh.